Soraan mah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa baitihi kiram wa ila hadratin khususan Nabiullahi alaihi salam bin Malkan wa ila hadratin khususan Sultan Auliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah wa ila hadratin khususan Sesam Syamil wa ila hadratin khususan Syekh Nawawi Tanah Harapan khususan Syekh Khalid Bangkalan Madura wa ila hadrati khususan Haji Hasim Asy'ari wa baqi wa ila khususan radhiyallahu anhum ghafarallahu dzunubahum wa salihim wa qur'anihim bil barakati umul Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana amin. Sahabat al-wudunya. Faslun ari ieu hiji pasal eta pamisah pasal sahiji. Fi bayanil ahdasi. Alna tetep dina mertelakeun pirang-pirang hadas. Nawakidul wudu'i ari pirang-pirang anu matak ngabatalkeun kana wudu. Arba'atu asya eta aya opat pirang-pirang perkara. Naon cenah? Ae ahadu tegasna salah sejina hadil asyai tina ieu pirang-pirang opat perkara. Al awalu ari kahijina tina opat al khariju eta keluar min ahadi sabilaini tina salah sahijina palawangan anu dua. Min kubulin tegasna tina kubul o duburin atawa tina dubur. Hadza bayanun hadza ariya tina kubul bayanun eta pertela lisabilaini kana lapad sabilaini aw min ayyi saqbin atawa tina palawangan mana bae kana anu aya ieu sakbin iza kana di mana-mana aya naon akhaduhuma salah sayjina kubul jeung dubur munsadan eta katutupan insidadan kalawan katutupan khalqian bangsa kejadian. Wa kana al-khariju jeung bukti naon al-khariju anu kaluar minas sakbatin halna tetep tina liang munasiban anu munasiban eta mantesna lil munsadi kana anu ditutupan. Kanil sadda sepertikan katutupan al kubulin non kubul. Fa kharaja mangka keluar min hatina sakobah. Tina lawang, tina liang. Balun nawan ciki awi duburi atau dubur. Fa kharaja mangka keluar minha tina sakobah
ghaitun non kokotor ai gitu nya goit. Wa kada jeung eta nya kitu cara mupasiban idza kana di mana-mana bukti ieu nu kaluar ghairu munasibin eta teu mantes liwahidin kanu sahiji ditutupan min hauma tina kubul jeung dubur kadamin sapertikeun getih. Wa amma ingkana jeung anapun lamun bukti anu kaluar munasiban anu mantes biasa lin munpatihi kana anu molongo kana lawang pakot pungkul pala naqdo maka henteu batal. Wa amma jeung anapun engkana lamun bukti non ahaduhuma salah sajina tina kubul jeung dubur munsadan eta katutupan insidadan kalawan katutupan ariadon anu nyarwaan pala budak maka misti antakuna sakbatun dan takunatin ayen bukti naon sakbatun liang qoribatan eta deket pisan minal maidati tina beuteung. Faingkana maka lamun bukti sakibat liang pirijlihi dina sukuna jalma Nawiha tawa bangsana ya suku lam yang pudi bahkan tengah batalkan lila khariju tengah batalkan kana wudu kana wudu al khariju nanu keluar minatina itu lawang kana keliang rihunnya tanah angin hadza badalun ari rihun min qaulihi eta jadi badal qaulihi tina dawuhan musannif al khariju lapada khariju al sawa'un tagasna sarwa baya kharaja keluar zalikana itu rihun angin minal kubuli tina kubul awi duburin atawa tina dubur. Wasu'ila jeung ditaras saha Abu Hurairah nyata Abu Hurairah radhiya muga mikarido sallallahu Gusti Allah anhu ka Abu Hurairah anil hadasi tina perkawis hadas faqala mangka ngadauh Abu Hurairah fasaun pasaun nyan angin hitut cenah al duratun atawa bangsana hitut rawahu dan ngariwayatkan sahabari Imam Bukhari qala paras kadauh ya Imam fil misbahi dina kitab Misbahul Munir. Berarti Misbah Munir mah Imam Payumi. Al pasadu ari ngaruksakna, ari ngaran ruksak ngaran pasar rihun eta hitut angin yakhruju anu kaluar bi ghairi sawatin kalawan teu aya soraan. Yusma'u anu kadenge yeu sora. Wa qala sareng ngadawu asawi Syekh Sawi paing kana maka lamun aya naon rihu angin al khariju anu kaluar mina dubur tina dubur bila sawatin kalawan taya soraan sadidin anu tarik
Sumia maka eta dingaranan paswatun karena paswah. Lain kana jeung lamun bukti yarihun khafiyan eta laun sorana teh sumia maka dingaranan pusaitan kana pusaitan ditasgiri kalawan ditasgirkeun macana. Waing kana jeung lamun bukti eta angin bisautin eta kalawan suara sumia maka dingaranan itu rihun angin duratan kana durat intaha geus beres ya dauhan Syekh Sawi tadi di luar ya. Sumia dingaranan itu rihun pasuyatan kana pasuyah bitasgiri kalau ditasgirkan macana nah balik deh kalinya al khairuhu ya kadinya nya khairuhu atawa liyanarihun kan sana panjang lah agak sa nomor lah awasawaun tegasna sarua bae kana buktina al kharijun anu kaluar ainan eta ain aulihan atawa angin tahiron eta suci ayana au najisan atawa najis japan atawa garing au rotban atawa baseuh mu'tadan atawa nu adat atau biasa kabulin cara cikiih au nadiron atawa langka kadamin seperti getih in pasala lamun pisah yanu kaluar awala atawa henteu kadudadin seperti bilatung akhrajat anu kaluar ya dudah rasa kana huluna dudah wa ing rajaat jeung sanajan ngelok deui asup deui wa ida alaqati jeung di mana-mana nibakeun almar'ati sa almar'atu awewe juz'un kana juz budak waladi norok painahu maka sanyanya neta kalakuan yang takidu eta batal naon wudu neta awewe amalaqat anapun lamun nibakeun awewe waladan kana budak taman anu sampurna bila balin kalawan teu baseuh pala maka henteu yang takidun teu batal naon wudu neta awewe wain wajaba jeung sanajan wajib naon al-ghuslu adus ilamania angin bijil cai mani al maujibat tegasna anu ngawajibkeun lil ghusli kana adus fala taqda maka henteu batal wudu bihi ku itu cai mani kan amanah kanamna secara bijil mani nyajal mujaridin nadarihi ku cimani unggul nadri mikir jalma nadri wa jeung ari itu nadon ningalina ta'amulu eta mikir biru yatin kalawan ningali ainin kupanon liana karena sanyanya itu cai mani awajaba eta ngawajibkeun cai mani adamal amroini kana pangwarana tina dua perkara wa jeung ari aldamu al-ghuslu eta adus biususin kalawan khusus kunihi buktina itu cai mani manian eta mani pala yujibu maka henteu wajib ieu wajibkeun cai mani adwan huma kana panghandap-handapna amreni wa huwa jeung ari adwan al wudu eta wudu bi umum kalawan umum qanihi kharijan buktina itu cai mani eta anu kaluar nanti ketinggalan suaranya ya kan dan ari ngalogat mapan gede ganjaran bulan puasa nulis kene di Lailatul Qadar malam 22 enak kan doa malam 22 ge 21 23 25 27 28 man gitu nih pada kayak kata mah rahasia teu rahat Lailatul Qadar iya
Alah, hari ngaji mapan seetik untuk sanggup hungku tadi sanggup jeung kolak mah. Enak mengaji nu asup teh. Udah nyantai. Tambah lama teh jam 8 teh sampai jam 3 kan ngaji teh. Jam 3. Jam 3 wah salaur ngaliwat heula, ngaliwat paling setengah jam sajam lah ngaliwat setengah jam. Ngaliwat. Areng ngaliwat teh. Batu yang tutup sawareng. Ngarap we. Baheula. Tak geus teu aneh we. Tipe ting teh sare teh gitu. Hati baheula kitu. Padahal can bisa istiqomah ngaji teh kudu aya batur teh batur hoream nih ngaji teh. Kudu aya batur we teh maturan asa urang ngaduaan. Kamari beres roes nyarioskeun syarat wudu jeung syarat adus. Syarat wudu jeung syarat adus teh kamari cek kamari saberiji aya 10 kahiji Islam, kadua suci tina naon tina haid jeung nifas, katilu tina nifas, kaopat kadua tamyiz, katilu suci tina haid jeung nifas, kaopat naon bersih tina perkara anu matak ngalangan kana cai nepi kana kulit, kalima ulah naon ulah aya nu ngarobahkeun kana cai, kagenep kudu nyaho kana pardu-parduna wudu jeung adus, katujuh ulah nekatkeun pardu kana sunat. Ya, katujuh kadalapan naon kadalapan caina anu suci, kasalapan asup waktu pikeun jalangan hadas, kasapuluh kudu nuluy kamar langgeng hadas tanya melalaki beser wae beungkeut teh jang beser wae. Mun awewe misalkan ngocor wae ya getih wae adumpal elep sugan sakit beureum cocokan kadinya gitu. Teh kamari ngan disyaratkeun nu gaduh panyakit kitu mah kudu tos waktu salat asup lah sampai waktu. Satuluhina Ki musonif nyarioskeun masalah pasal batal wudu anu ngabatalkeun kana wudu. Anu matak ngabatalkeun kana wudu arbaatun eta aya opat. Anu matak ngabatalkeun kana wudu. Orang kudu apal. Eta. Ribut nicak ti kotok wudu deui. Nu make wudu da teu matak ngabatalkeun cak ti kotok mah. Nicak teh kotak mata-mata kabatalkeun kana wudu. Ngan lamun rek salat kudu dikumbah. Sabab teh kotak eta najis. Eta. Nomor kahiji anu matak ngabatalkeun kana wudu teh nyata al-khariju min ahadi sabilaini min kubulin aw duburin. Kaluarna tina salah sahijina palawangan anu dua. Mana palawangan anu dua teh? Min kubulin aw duburin. Tina palawangan tukang jeung palawangan hareup. Nomor kahijina teh. Rihun tegasna angin. Gitu. Naon wae tah manu kaluarna mah. Eta. Hada bayanun lisabilaini. Ari ieu tina kubul eta martelakeun lisabilaini kana lapad sabilaini amin asakibin atawa tina palawangan. Mana bae eta masalah cijina.
Nyata palawangan hareup jeung palawangan tukang. Rek anu ngabentuk, rek sebut bentuk lauk, sugan keluar tina palawangan tukang teh nya batal. Gitu. Erek ayeuna bentukna kumaha wae pokona mah. Aya mah da keusik. Sarua anger wae. Batal. Erek nu pantes munasibin danya munasabah nu pantes munasibin. Erek nu pantes, rek nu teu pantes, rek nu biasa, rek nu teu biasa gitu. Mana nu pantes? Anu sebenarnya biasa we bentukna teh kararitu. Sugan ieu mah segitiga bijilna teh. Nasib segitiga dong keluarna. Diopak. Ada yang masih ada cek hijau teh jika domba jika tasbih bari je. Wah, eta mah berarti panas di jero ta. Lalu batal. Erek ayeuna rek sorana wungkul. Bentuknya udah kayak seorang gitu nya. Culang. Sana itu cenah gitu. Ada yang inget cerita dina angkotnya nih. Nah angkot barudak santri, aya penumpang aya haji penumpang teh. Ujug-ujug peledak teh seungit saya. Gitu nya. Wah, pan rumah ringo atuh. Pan aya babasan kieu ning anu kalengitan cicing cenah anu manggihan ribut. Ternyata eta hitu teh anu kalengitan mah cicing hepe gitu. Anu manggihanana pan ribut muntang kana irung. Gitu. Kaangse tadi naik tadi angkot teh. Eta pan ribut malu barudak di parlos. Sana itu cenah itu. Da pukul marana teh ngadahar naon eta. Teh ngadahar bangke hayam juga. Eta nya. Ceng saurang di juru teh nyempot, akulah Pak Haji cenah. Haji geus sama Pak Haji nanya di sana itu cenah gitu. Bau eta. Cek borak mah di tukang teh dina di juru, akulah Pak Haji, amok Haji. Akulah Pak Haji, anu kapatorong-torong eta. Maksudna akulah Pak Haji teh ngaku manehna gitu. Ai sangkaan Pak Haji minta ngaku. Akulah Pak Haji. Sana itu akulah Pak Haji. Hayo anu ka amok kan eta Haji tah. Akulah Pak Haji. Baru Pak Haji mah berhenti tah ngaku ka manehna, padahal mah teh budak ngaku aku gitu. Akulah Pak Haji gitu. Nah sok sanajan kaang seumpul katanya batal. Gitu. Batal kaang seumpul. Atawa nih palawangan hareup ya mah bijil kabel misalkan gitu ada hareup batal. Bijil getih sarua. Mata anu teu biasa pan anu biasa atau anu teu biasa batal sarua. Gitu. Najan bijil keusik bijil, ieu mah bijil emas. Gitu rupana mah maksudna. Sarua batal. Jadi tina palawangan hareup jeung tina palawangan tukang. Nah, ayeuna kieu pertanyaan ya. Kumaha upama palawangan tukangna diganti digigir dino kieu lah karena bermasalah di operasi keluar. Kumaha teh eta lain tina palawangan tukang tah. Bijil tayeu tapi lain tina palawangan tukang, tina jalan operasi pakai selang denganannya. Kumaha eta batal teu? Cek di dia kan tina palawan kudu tina palawan hareup jeung palawan tukang rek nu biasa rek nu teu biasa. Aya dioperasi meureun jingalina ieu pakai plastik. Oh. Sabab nu tukang teh misalkan pompet. Hah? Palawangan tukang teh pompet. Nah, jadi si kokotor teh henteu bijil jalan tukang. Bijil teh jalan dia jalan gigir. Dibelek ke selang, berat bae. Kumaha eta tah?
Wah, konsep alasan batalna naon cek Asep? Sanes ti Palawangan anu 2 ya. Hah? Itu batal. Sanes tina Palawangan anu 2. Pan eta nu kaluarna sih dik anu biasana bijil ti Palawangan tukang. Jangan beda. Beda jalan beda. Lamun ningat tina Palawangan nu 2, Palawangan hareup jeung Palawangan tukang, eta lain tina Palawangan. Etanya. Tapi digigir. Upami ningal eta teu batal. Tapi upami ningal kokotorna najis. Ya kalau dirasa kan. Ada katanya. Tapi mun getihan mimisan. Anak udah mah teu batal. Pan Palawangan hareup jeung Palawangan teu da malin Palawangan hareup. Nanyakeun malomo. Eta. Paingkana pere jelihi awana wiha gitu. Tilur atau tilur. Wa ama ingkana jeung anapun lamun bukti ya. Naon ahaduhuma salah saenyana kubul jeung dubur munsadan eta anu katutupan tah. Palawangan hareup atau Palawangan tukang katutupan tanya ya. Jadi andi wa ama ingkana jeung anapun lamun aya mun aya naon ahaduhuma munsadan salah sahijina Palawangan hareup jeung Palawangan tukang eta munsadan eta katutupan ya. Nya Ariel nah anu anyaran keprada kau tutupan ya. Pala budak maka misti antakuna tina yen bukti naon liang koribatan eta deket pisan nyeun liang minal maidatin tina kadua beteung tina si beteung tina beteung ti dieu nyeun liang tadi operasi paingkana maka lamun bukti sakbah eta liang itu rek tina beteung rek tina suku pirijli tina suku eta awanawi atawa liana eta lam yangkut maka henteu batal itu nah eta wuduna al kharijo naon anu kaluar min hatina eta liang gitu. Jadi teu sakadar cenah eta udah saya sumberna gitu. Eta pan di pikiran tadi mah cenah duh masar kana kalimat tina Palawangan anu 2 gitu. Eta. Jadi henteu batal. Aya mah bijil getih tina Palawangan tukang. Batal teu? Batal. Bijil getih tina Palawangan tukang. Bijil nana batal. Bijil emas batal. Batal rek nu biasa, rek nu teu biasa. Anu biasa mah puguh udah pada boga. Nya, ieu nu teu biasa. Sugan datang batu ali. Nog. Batal. Asa tina Palawangan tukang jeung Palawangan hareup. Rek nu ngabentuk, rek nu teu ngabentuk. Anu ngabentuk puguh nu biasa rek benda cair, rek benda padat. Kanu hareup mah benda cair da moal mungkin kanu hareup benda padat. Aya tapi benda padat kanu hareup. Rawewe teh ngajuru berarti. Itu. Ieu mah anu cair, bijil cair unggul Palawangan hareup cair. Anu teu ngabentuk nu mana? Bijil angin. Ieu mah sorana wungkul. Itu. Sorana kan beda-beda ninganan. Sabarang macam sora tah. Leuwih nu ngabahayakeun anu eueuh soraan. Misterius. Misterius tah. Maka jelema ge anu cicing-cicing nu ngabahayakeun mah. Tanpa koar-koar. Nyaharudal bijil. Ya, eta. Jadi
rek aya soraan nanu sorana teh kawas berbentuk sedih atawa sorana teh kumaha bae lah eta mah sorananya berarti di mana-mana kareng sorak gitu berarti sorana leutik ya berarti pongpet gitu. Lamun mah sorana teh ngobos berarti gede gitu. Itu tergantung liang sora mah. Tergantung liang. Keluar mah sora itu tergantung liangna gitu. Tapi liangna kariput tapi sorana mah mulus wae tah. Nah, itu kan lamun geus demo gerasa mata keluarkeun. Gitu. Jadi entong ayeuna aya istilah wah ditahan mantong jadi penyakit. Masalah keluar angin anu disebut itu trek di mana wae gae. Tapi anu pantes anu sopan. Matak sok digenggeureukeun sok dicarekan lain masalah hitutna, tapi cara ngaluarkeun tempatna ya. Gitu. Tempatna teh mah. Ieu mah batur keur sareng aja geura dipuak. Saha? Aduh, amun tuh keur sareng. Jangan ke bawa imbir. Ya, naon kan bapak nu goyeb ya. Langsung gua mah eueuh. Eta batal. Arihun tegasna angin. Al khariju. Dalapada kharija saun sababae cenah keluar angin men kudu teh adu berat adu bur. Bahkan saur Abu Hurairah kanya beureuh nyarios da saur hadisna. Sekolah ngadawa beureuh kan Abu Hurairah teh ditaros. Wasuila sareng ditaros sa Abu Hurairah na Abu Hurairah radhiyallahu anhu kareda sallallahu anu ka Abu Hurairah. An hadasi tina perkawis hadas. Itu. Pakola maka ngadau Abu Hurairah pasadun eta pasadun eta pakai hitut pasaun pakai hitut aduratun anu tegasna hitut rawahu atas kariwayatkan saya Bukhari Imam Bukhari qala ngadau Imam Baimi bi misbahina kitab Misbahul Munir pasau ari ngaran hitut rupa-rupa ya cenah kita ngaranna teh aya urang mah pan rek kaluar rek aya soraan ka ambeuna hungkul erek sorana hungkul tapi teu ka ambe bedanya hitut tadi sebutna teh aya mah beda-beda ya qala parantos ngadau Imam Fahimi nya di misbahina kitab Misbahul Munir. Al pasau ari ngaran pasau hitut ngaran hitut. Etanya pasau cek urang hitut lah. Ripun eta hitut angin nu kaluar yakhruju anu kaluar teh angin. Bigoi sotin kalawan daya soraan. Yusma'u anu kadenge ya sora. Teu kareungeun soraan disebut pasa. Sawarna kitab Misbahul Munir. Lamun taya soraan berarti kambe. Ujug-ujug ungas ingos mana? Iya. Iya musuh. Ini serius tanya. Eta anu gaib tah. Teu katingali bentukna tah. Gaib eta. Nyoe seranganana meledak kana irung. Wah. Ya cenah aya serangan batin. Eta batin eta tina jero beuteung. Peladak kana nyerat tah lamun teu kareunge sorana di ngaranan pasau eta saur dina kitab Misbahul Munir nya wa qala tos ngadau de saur sauna Syekh Sawi Saur Syekh Sawi mah paingkana maka lamun aya rihun anu kaluar angin teh angin kaluar lakhraj anu kaluar mina dubur tina dubur bila sawatin teu aya soraan syadidin anu tarik sumia maka dingaranan paswatan ngaranna teh ai tadi malamun anu ujug-ujug meledak teu kaang teunan sorana eueuh
Bigori suratin teh maka disebut pasau. Pasa. Upami aya soran tapi lawan. Nih, gitu tanya ting naon eta tah salah kagencet sigana. Katanya ti jero dipaksa baru keluar lawang leutik meureun gitu. Eta. Teh tadi ngaranna naon? Faswatan. Faswatan. Kumaha cenah lamun ieu mah tarik sorana gitu. Waing kana jalamun bukti ya angin kalor eta pian laun some dengaranan paswetan bitasgirin kalau tasgirin bagatkeun waing kana jalamun bukti angin beda sotin bisoetin kalawan soran somia maka di ngaran eta darutan karam dograt beda deui ngaranna teh nya lamun eueuh soraan mah pasa lamun aya soraan mah laun nya di ngaranna paswatan lamun tarik du disebut darutan turatan. Urang mah hitut teh pokona merek nu kumaha ge. Rek aya soraan asal aya ambeul ngesidik kadinya we pikiranna. Wah, hitut ya. Padahal beuting hitut teh lain teh kan nya. Ngan kabiasaan eta teh eta bau kitu teh gitu. Gitu. Da mau mungkin selangsang akang semenjak malati wah hitut sanu hitut moal. Wah, kitanya gaya pokoknya mah lamun hitut sengit minyak melati teh kudu meuli parfum saya ngasah gitu tengah waktu gitu nggak waktu we angin tegas nangin oge atau walian angin jadi nu kaluarna rek naon wae angin ngabentuk atau kumaha tetep wah itu biji senal ya wah batal gitu cuma biji sabun karena buktina akhirnya naon wae nu kaluar naon wae eta mah ayeuna rek ayen ngabentuk ka tempo aurian atau angin mane tadi teh nu biasa teh biasa rek katempo asal sora aya ciri kaluar tah tairan mah erek suci erek najis ari hitut suci apa najis? Hah? Najis. Nah, oke najis. Suci deh. Angin deh mah. Oh, suci. Eta. Berwujud. Berwujud. Lain mah ngabentuk panjang baturna. Oh, kapek teramiping. Oke. Pasti. Nah, bentuknya eta tah. Eta. Awan najisan atau najis japan elek nu garing aurat ban atau baseuh eta nu garing rek nu baseuh batal kan kaluar edanya mu'tadan anu diadatkeun seperti mana anu diadatkeun maksud diadatkeun nya nu biasa kabolin seperti ciki awana diranata nu langka seperti getih nu langkanya itu atau anu pisah keluar atau anu henteu kijaen hayang nanyakeun masalah datang ka hiji ajengan sabab dina dirina nu teu kaharti perkawis batal wudu cenah ini jadi riwayat dina hiji carita kijaen datang ka ajengan manehna rek nanyakeun masalah dina batalna wudu kusabab manehna teu ngarti jeung kalaman kusorangan nanya teh lin ka dukun mah apaleun dukun batal wudu nya dukun nanya ka ajengan patula patali jeung nu kaalaman ku dirina naon nu kaalaman ku dirina dina hiji waktu manehna aya nu kaluar tina palawangan tukang kaluar cacing biji ya cacing ulal elol ningali Iran cenah meureun jeung Israel perang sieun balik deui ka jero lep begitu tah
lep cenah eta batal teu. Nepi ka jadi pikiran eta Ki Jaya. Duh batal tah eta. Eta asup deui. Gitu tah. Batal teu mata ka manjeuna datang ka hiji ajengan silaturahmi gitu. Di sisi lain eta ajengan teh guruna manehna. Guru Ki Jaya. Manehna butuh penjelasan masalah anu kaalaman ku dirina. Yen bijilna cacing tina palawangan tukang, ulal elol ting kunaon cenah mah jeung asup deui. Ting soak sugan ningali rudal Iran kaya Israel sugannya. Ting ni soak ningali kaelan zaman ayeuna mah tak mending di jero beuteung kana betah. Nya tadahan dibere aya nu ngiriman cek cacing teh cenah. Itu ieu. Daripada ka tukang kan keluar di paraehan. Tak mending kana di jero betah asup deui kada. Eta Ki Jaya mikir, dah hayang apa ilmuna kumaha? Hijina eta jeung kaduana hayang silaturahmi, cenah geus lila teh aprok jeung menjadi guru. Sok sanajan manehna ngajina teh lila kana jadi guru eta teh. Tapi da sebagian bahasa nu jadi guru nyaritakeun yen di mana urang diajar najan sahurup berarti eta guru urang cenah kitu. Najan orang apa sahurup sama salah berarti eta guru urang. Mantap Ki Jaya teh datang weh kadinya. Aik nanyakeun masalah nya kitu deui erek silaturahmi pang-pang nama hayang barokah ilmuna. Sabab sing sajalma anu deukeut jeung nu jadi guru rajin kadatang silaturahmi kana jadi guru sarta naon mahabbah kana jadi guru maka ilmuna bakal barokah. Hiji eta, kedua etanya. Jadi tujuan Ki Jaya datang ke ajengan teh kahiji tadi silaturahmi, kedua hayang nanyakeun masalah cacing dia tadi. Gitu. Kedua. Katilu naon? Hayang menang barokah ilmu teh jadi guru. Terus kaopatna hayang menang panghampura ti Allah sabab sapalina keterangan nyarioskeun lima lamun urang datang ka hiji ajengan ka hiji guru didinya ngobrol sajroning ngobrolna dirinya dosa urang marurang pas keluar di bumina eta ajengan jadi guru eta maka urang bersih tina dosa-dosa nu aralit eta yang anjeunna ge da ngabersihkeun dosa mah teu bisa tibatan bersihkan namahan kalakah namahan tibatan bersih maka anjeunna silaturahmi najan teu boga bawaeun oge da boga butuh ilmu nya naroskeun ka ajengan cenah kuring teh yeuh dina hiji mangsa dina hiji waktu kalaman ku kuring eta kuring keur cicing karasa beuteung musial ujug-ujug kekerebokan terus datang kuring teh ka kloset ka WC ngaheujeun di dinya hese diheujeunkeun teh cenah ngan anu bijilna eta aya cacing cenah di kaluarkeun teh dekeun kalur krek dibadol teh lep deui ka jero dieu teka tewak teka comot juga tadi nama naon eta kegerepekan di palawangan tukang teh dirampat sajika cacing pasar ditewak teh ngalempot ka jero ting soak ting naon cenah eta kumaha cenah wudu eta itu nah eta wudu teh batal henteu nah batal tawan teh wudu eta teh kumaha cek ajengan lamun mah aya nu kaluar katanya kaluar tina naon tina patuangan urang terus nu kaluar eta asup eta mah rek naon bae eta mah nah cacing nah orai sugan di jero beuteung teh ya orai tinggalan orai hirup sugan katanya nah kumaha maka itu batal wudu eta kan andi dia kieu tah
in pasola atawa pisah nu kaluar atawa rek pisah rek henteu getih atawa lain gitu awala atawa henteu kadudin sapertikeun bilatung akhrajat anu kaluar eta bilatung rosaha kana hulukna eta bilatung wa in rojaat tuluy ngelok deui na bilatung na cacing kitu nya tuluy ngelok deui painau maka sanyanya eta perkara yang takidul wudu eta batal naon wudu na eta sidan gitu najan asup cuk jaya depan eta asup deui cenah teu kaluar cek ajangan najan asup deui kusabab kaluarna eta cacing atau bilatung asup deui eta pas nolona eta mawa hawa angin meureun tah ting mawa naon pokona hawa minimalnya dan teh cacing hungkul aya hawa na teh jero dan geus kaluar najan huluna hungkul gitu mun cacing mah panjang kan ya bilatung leutik berarti nolol leutik gitu. Cacing kereming lah leutik kan gitu batal wudu kadudin akhrajat rosaha wa in rojaat fainnahu yang taqidul wudu batal wudu nah kumaha cenah lamun ieu mah awewe nolol budak asup deui we nek juru meureun budak nolol sup pakai asup deui jag-jag deui biasa deui indongna teh jag-jag deui teu tadi narek ngajuru sugan rek bijil kabeh teh budak der asup deui soak jiga teh kumaha eta cenah batal atuh teu eta sarua bae cenah eta idza qatil mar'atu juz'un waladin fainahu yang taqidul wudu'un jeung di mana-mana nibakeun sa almaratu awewe juz'a kana juz budak kana budak waladin bulu budak eta nya harus asup deui we fainahu maka sanyana itu batal nah yang kudu batal na wudu-wuduna gitu kumaha cenah lamun ieu mah budak lagi biji langsung kabeh gitu amal alqat waladan sampurna tam kabeh budak teh biji waladan karena budak eta taman sampurna biji ya bila balin kalawan teu baseuh budak we males ieu mah teu naon eueuh getihan eueuh naon ieu mah budak we garing eueuh bahasan kumaha cenah lamun kitu tah itu lamun gitu amal qad waladan taman bil yang taqidul wudu lamun gitu budak hunggul nu bijil tina palang awangan awewe teu baseuh tanya pala yang takidu maka henteu batal naon wuduna eta awewe ngan wa in wajaba al ghuslu eta ayat naon adus jangan juru teh eta mah ilama nih angin mani bijil mani mah henteu batal wudu bijil mani mah tapi mani mah naon ngawajibkeun kana adus mani gitu jadi keluar mani mah teu batal palatang qada maka teu batal naon wuduna itu ijalma bihi ku itu keluar mani eta mau keluar mani nomor kumaha we pokona nu ngaran mani ya, keluar katanya henteu batal wudu ngan wajib adus udah karasari luntu we bimujaradin namane wungkul nadri anu puguh nu jelas nu katingali mani nu sampurna ai mani mangawajibkeun kana adusnya
Mata eta mah erek keluar naon bae eta pokona mah. Rek keluar angin, rek keluar emas kan. Ieu mah bijil teh emas. Wah, sing lempeng batal. Eta. Anu pangpaur-paurna naon? Cek barudak baheula nupang paurna mah nyambut hinis tina bujur cenah. Sampai gaul, rasakeun cenah nyambut hinis. Diantep, wah puguh kumaha hinis karena ge. Di pedol. Gedean. Wah cenah ngaco eta cenah. Anu leuwih hese di pertanyaanana eta kumaha mimitina apa tanya hinis didinya cenah gitu. Itu tetep batal langer eta oge teu biasa eta teu biasanya. Eta biasa teh begitu. Teu biasa. Kalau nu biasa. Gitu. Mantap. Dijawabna teh moal ka dijawab cenah kuing. Tapi rek nanya eta kumaha mimitina apa tanya hinis didinya. Gitu. Ai wudu mah jelas batal. Wudu mah. Naon sabaraha batal? Kusaha kalau bet nu asupna deui ge batal. Nu cicing gitu batal. Nya hinis misalkan dina bujur nolol ka jero saware keluar saware teh tadi cacing atau bilatung mau asup deui ge batal. Mau cicing eta berarti batal ngan wajib dioperasi eta. Teu gamaya kita teh rek di bedol kumaha bedolna gitu ngado lewat ka gedean diantep puguh kada diantep rek kumaha meureun moal geuna gitu. Di bedol raheut mantap wajib dioperasi. Nah, eta. Anu can aya jawabanna mah eta ti mana mimitina tuh. Gitu. Eta batal. Cacakan teu biasa. Jadi rek anu biasa, rek nu teu biasa tetep batal. Rek garing, rek base tetep batal. Kumaha lamun bijil budak garing? Batal teu? Teu kan wajib adus, mending matak diwajibkan adus ya berarti gada gede eta mah. Ngajuru kan. Eta mah. Wallahu a'lam bishawab.